Saur Imam Ghazali, upami orang hoyong apal karena diri orang, karena aib orang diri orang, ayat lupa siddiqan soduq, neangan babaturan orang anu soleh. Lamun orang anu babaturan anu soleh, bakal kacanakeun soleh. Pamisar Imam Syafi'i mah pan nyebatin kieu. La tas'al anil mar'i was'al qarino fa innal qarib maqarn bil maqarn yaktadi. Anjeun ulah ninggal ka hiji jalma, ulah nanyakeun ka hiji jalma tentang eta jalma. Tapi tinggal teh babaturanana. Lamun babaturanna jalmi sae, maka eta jalmi sae. Lamun babaturan awon, maka eta jalmi awon. Jalmi teh soleh teh soleh, tinggal rencanana. Da jalmi soleh mah rencana jeung soleh. Jeung soleh. Jalmi awon jeung nu awon deui. Rencanana teh. Moal tiasa ngahiji jalmi sae jeung jalmi awon. Urang teh yang soleh, seueur rencana jeung jalmi soleh. Can bisa urang jadi jalmi anu soleh, maka urang kedah ngareujeungan jeung jalmi anu soleh, maka urang bakal jadi jalmi soleh. Upami urang can tiasa janten jalmi anu soleh, maka urang kedah sasarangan yang jalmi soleh, maka orang bakal janten dijantenkan ku Allah janten jalmi soleh. Qul hadhihi sabili adu ilallah ala basiratin ana wa manit tabani. Ieu teh jalan kami. Iku kami diperintahkeun netepan kana basirah anak ieu. Wa man ittaba'ani jeung jalmi nu ngilu ka kami. Janten mun teh urang sasarangan jeung para kiai, jeung jalmi-jalmi soleh, maka orang bakal dijantenkeun jalmi soleh. Santri masantren, masantrenna puluhan tahun. Eta santri bakal jadi preman kulantaran gaul jeung preman saminggu. Preman mang tahun-tahun cicing di terminal itu bakal jadi santri kulantaran sapoe jadi supir ajengan. Preman, supiran ajengan, era ku ajengan, pangaradak di kopea, da isin ku ajengan. Nu tara salat nya dadak, ngilu salat. Garanana pergaulan. Mata kurang kadah sasarangan jeung jalmi-jalmi soleh supados urang kacanakeun soleh. Margi lamun urang teu sasarangan jeung jalmi anu soleh, hese ya pilarian ayat nuba siddiqan saduqan. Pilari jalmi anu siddiq, jalmi anu soleh. Sebab jalmi